banyak hal nu dicarioskeun gitu nya. Nah, ayeuna ngamben tong tegang teuing urang ngagame heula aya to. Games. Nah, gamesna nyaeta tereng-deng. Besok aman. Jawab dengan cepatnya. Oh. Oke. Dengan cepat ya. Oke. Jengkol peuting. Jengkol dong. Loba jerawat bau kelek. Bau kelek. Aya mantan saberiji. Mantan 4. Balikan sama mantan atau tetap menikah? Balikan sama mantan dong. Mantan terindah Mantan terindah nomor 3. karena Tetot. bau kelek atau bau mulut? Bau kelek. Celana ngatung atau kaos ngatung? Celana ngatung. Main basket atau bobo cibra? Main basket. Terakhir, make baju warna pink cerah atau make motor matic full warna pink? Motor pink. Motor pink. Ini masalah motor warna pink. Nu terakhir. Ya, boleh? Yes. Jengkol peuting. Teh, Loba jerawat atau bau kelek? jerawat. Aya mantan saberiji? Coba. 4. Loba mantan. Balikan sama mantan atau menikah? Nikah. Mantan terindah? Anu geus nikah. Bau kelek bau mulut? Kelek. Softland atau kacamata? Kacamata. Tapi mau satu ya. Terakhir. Teu pernah lalajo anime deui atau dahar jeruk? Pernah laju. Begitu benci naga jeruk. Atau mau bisa aya teh sareng Temega kanggo Oke. tosna atos nyempetkeun dina pandemi ieu anu kan tos aduh susah pisan gitu nya kada keluar rumah tapi aya tos sareng Temega tos nyempetkeun tosna. Atur nuhun kanggo cerita-ceritana, atur nuhun kanggo inspirasina semoga biasa jantan inspirasi kanggo kaum muda nu sanesna. Atur nuhun pisan. Sami-sami mari. Nah, kalau lagi sakieu wae nu tiasa dicarioskeun dina dinten ayeuna mugia janten inspirasi kanggo kaum muda nu sanesna. Ulah hilap tiasa di like, share sareng subscribe kanggo channel Pucak ieu supados channel Pucak tiasa makin maju deui dan teras jadi inspirasi oge kangge kaum muda sadayana. Hatur nuhun. Gusti. Jengkol peuting. Atoy. Jengkol peuting. Oh. Bolak-balik pisan. Atuh. Oh, jengkol peuting. Oh, Sate soto. foto Bau mulut bau kelek. kelek Mari hari ini. Maria. Jadi dia langsung ngorecat.